cekel bed. Sip. Iya cekel kurang. Oke sip kamera. Action. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gimana para subreker di seluruh tanah air Indonesia? Semoga kalian selalu sehat walafiat, berkah dan dilancarkan rezeki dan usahanya ya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah kali ini saya akan mengupload persiapan rekan-rekan tim BD Channel untuk persiapan konten baru yang sudah beberapa lama saat ini kita dikarenakan pandemi pandemi ya, mudah-mudahan sih pandemi cepat berlalu, semua kembali berjalan normal seperti biasa, kita dapat beraktivitas, membuat konten-konten yang lebih seru dan tetap bisa menghibur ya, segitulah pokoknya malah ya. Tetap dukung terus, mudah-mudahan BD Channel bisa tetap ngehibur pemirsa subreker seluruh tanah air di Indonesia. Oke. Nah, iya si berem. Aduh. Itu. Halo. Ayo si gondrong. Ngopi. Kumaha Kang? Kumaha Kang? Kabarnya baik. Sekarang kita kumpul lagi bersama tim BD Channel. Dikarenakan kemarin si satu ngaranna teh si Badik kemarin teh jualan cilok. Tahu Sumedang. Da abdi oge kamari sempat jadi tukang tambal ban heula. Si Ableh oke naon kemarin teh jualan batagor. Cuman dikarenakan meureun pada balarangkrut dina tadi naon tahu Sumedang dia jadi tukang tamaban si itu sarua balarangkrut balik dari arek syuting. Nah kamari ada arek syuting deui teh da pada sibuk caritana mah jeung pandemi gitu. Tapi aku syuting kudu make masker, mungkin gitunya. Mungkin maka leungeuh meureun suarana. Nah, yeuna arek syuting deui geus karumpul kieu mah we ngudut nya. Sambari ngopi. Mana kopina, Kang? Nah, coba lu. Wih. Kopi aya dua rencing kieu we nya. Dua rencing deui. Ieu teh sambil nunggu rekan nu lain. Yang mungkin masih di perjalanan ya, mudah-mudahan sih tepat waktu sampai di lokasi. Jadi bingung sih ya teh, aduh hiji di Malaysia, nu hiji di Bandung, anu hiji di pokoknya di beda-beda. Ya memang sebetulnya mah sih karena tim BD Channel tuh orang-orangnya tersebar di mana-mana. Jadi membutuhkan waktu yang memang harus pas, dikarenakan memang kita masing-masing beda tempat, beda istilahnya pada jarak jauh lah gitu. Namun misalnya memang satu lokasi mah sa RW atau lah minimal gitu, sa desa atuh saimah lah. Sadesa lah masih kena leuheung meureunnya mending lah gitu ya mah beda negara euy wah. Jadi kumahanya da memang kudu kieu meureunnya cara batur mah istilahna darareukeut gitu. Memang karunya di nama alat transportasina disita. Disita. Hampura imalin ngedek dah. Memang kenyataan ya masa bener nama dah kumaha deh orang ge nggak maklum lah apa dinya nama
nggak malum. Kendaraan batur. Kendaraan batur. Ya aing ngaranna hirup numpang mah. Ngirup numpang mah kadang-kadang lagi numpang atau istilahnya pas kontrak. Gitu. Mun dicaritakeun tuh sedih lah. Entong lah pokoknya nama entong hayang nyahonya subreker rahasia. Pokoknya nama eta mah rahasia pribadi tah si Akang ieu tah. Dia teh ku netizen teh dibully. Lamun hayang apal kumaha carita-caritana aya sok aya dina Indosiar. Ajab kubur. Tah eta. Aya dina ajab Indosiar ge. Loba pokona nama manehna dikana film-filmkeun laris manis pokona mah. Ngan kitu we. Kelakuanna teh. Ieu mah hampura we. Ieu mah lain mengungkapkan naon istilahna bela sungkawa ya mah bela sungkawa sambil ngopi jadi kaduk kieu can kumpul KB Kang itu can kumpul KB can aya nu hiji keur nyanyo manuk can dimandian cenah manukna jadi kumaha pangresep anu hiji keur nyanyo kucing cenah mana lah kucing apa kucing leuweung nih bulu nagi geus rontok dihayo dia aduh dicocok aduh ya gitu ya lah nya persiapan ayeuna ya persiapan kurangnya nu kamari nya eta sibukan masing-masing nya eta kitu alhamdulillah ayeuna tos bala langkrut balik deui ka dieu ya kamari memang aya beberapa subbreaker oge nanyakeun sih ka salah sahiji ieu tim kamana wae cenah ayeuna mah tara berkarya kunaon gitu nu lain mah geus ka mana-mana ieu masih kene gitu cenah ya ieu aya konten-konten pandemi teh nah eta sih aya halangan memang hiji pandemi kaduana memang aya peralihan profesi jadi menunggu pandemi beres lah menunggu memang eta teh ya gitu ya pokoknya nama gitu lah nya ditunggulah pokoknya nama insyaallah video-video konten-konten terbaru di BD channel mudah-mudahan bisa rilis insyaallah lah sasi Desember turun pisan ka subbreaker nu tos parantos ngadukung dukung ke support gitu atau mati makia we sampo we no aduh termos we abdi makia nuhun gitu nya jeung ngopi ada ya makanya turun pisan ka para tos nusara support terus ngadukung ngadoakeun nya di dia oge meureun teu woleh ngadoakeun ka sadayana para subbreaker seluruh Indonesia. Ya gitu lah pokoknya mah ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tong poho komen. Bener komen yang like. Oke. Bagikeun we. Share sare teh.